wal jibali fa abaina ay yahmilnaha wa ashfaqna minha wal ardi wal jibali fa abaina ay yahmilnaha wa ashfaqna minha wa ashfaqna minha wa hamalahal insan وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات ليعذب الله المنافقين والمنافقات Allah ya naon ya sedep wal munafiqati wal musyrikina wal musyrikati wa yatuballahu 'alal mu'minina wal mu'minat والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما وكان الله غفورا رحيما Inna sesungguhnya kami Inna sesungguhnya kami Aradna telah menawarkan Al-amanata amanat Al-amanata amanat Alas samawati ke langit Alas samawati ke langit Wal ardi dan bumi Wal ardi dan bumi Wal jibali dan gunung Wal jibali dan gunung Fa abaina tetapi enggan Baina tetapi enggan Ayah milnaha memikulnya Ayah milnaha memikulnya Wa ashfaqna dan mereka khawatir Wa asfaqna dan mereka khawatir Minha darinya Minha darinya Wa hamalaha maka memikulnya Wa hamalaha maka memikulnya Al insanu manusia Al-insanu manusia Innahu sesungguhnya manusia Innahu sesungguhnya manusia Kana zoluman itu sangat zalim Kana zaluman itu sangat zalim Jahulan dan sangat bodoh Jahulan dan sangat bodoh Allah disebut bodoh Masya Allah Liyu'azziba supaya Allah mengazab Aziba sehingga akan mengazab sehingga Allahu Allah al munafiqina orang-orang yang munafik Al-munafiqina orang-orang yang munafik wal munafiqati dan perempuan yang munafik Wal munafiqati dan perempuan yang munafik wal musyrikina dan laki-laki yang musyrik Wal musyrikina dan laki yang musyrik wal musyrikati dan perempuan yang musyrik Wal musyrikati dan perempuan yang musyrik wa yatuba dan menerima taubat Wa yatuba dan menerima taubat Allahu Allah Allah alal mu'minina kepada laki-laki yang beriman Alal mu'minina kepada laki-laki yang beriman wal mu'minati dan perempuan yang beriman Wal mu'minati dan perempuan yang beriman wa kana Allahu dan Allah Wa kana Allahu dan Allah Ghafuran maha pengampun Ghafuran maha pengampun Rahiman lagi maha penyayang Masya Allah, tabarakallah. Ini nanti ngebahas tentang amanat secara bahasa. Dalam bahasa Arab amanah teh seakar dina kata aman, seakar dina kata iman. Jadi amanat teh sebetulnya
seakar kata dengan iman artina kepercayaan, percaya pun oge aman, ngerasa aman, ngerasa tentrem. Artinya ketika diberikan amanah itu, kita diberikan amanah itu biasana alasanna teu jauh ti dua eta. Urang geus percaya ka jelemana lamun jelema bentukna urang geus ngarasa aman lamun dititipkeun ieu ka jelema. Atau sebaliknya, yang punya sifat amanah itu yang mampu memberikan ke orang lain rasa percaya jeung rasa aman. Yen barang lamun bentukna barang nu dititipkeun ka manehna, urang mah yakin percaya ka manehna ieu barang bakal aman. Ketika dititipkeunana, ketika dibalikeun ge barangnya bakal aman. Disebut we amanah. Meskipun bentuk amanah mah kan lain materi hungkul. Lain duit hungkul, lain barang hungkul. Tapi bisa bentukna jabatan, bisa bentukna ilmu, bisa bentukna anak. Kemarin kita bahas, oh ternyata anak itu termasuk amanah. Tapi pada akhirnya nanti lamun ningali dina ayat tadi, sakirana lamun orang yakin bahwa teu bisa ngalakukeun eta amanat, teu bisa ngajaga eta amanat, bisa nolak. Misalkan jabatan gubernur, misalkan sakirana orang teu mampu mecing tong ditarima, sakirana mun teu siap jang tanggung jawabna. Jadi artinya kumaha carana seseorang bisa percaya ke orang, seseorang bisa ngarasa aman lamun dititipkeun ka urang. Naon nu jadi diiklankeun dina diri urang. Cik naon nu anu bisa ditawarkeun ka batur, ngarah batur teh percaya ka urang, ngarah batur teh ngarasa aman ketika nitipkeun sesuatu ka urang. Kira-kira naon? Ieu kan nyambung kira salah satu 4 sifat dari Rasulullah yang harus kita ikuti. Takhallaqu bi akhlaqil rasul, yaitu sidik, amanah, tabligh jeung fatona. Rasulullah amanah karena tadi teh ya boga sifat nu gelar al-amin. Anu terpercaya, can pernah bohong di hadapan jelema. Nah, lamun difahami seperti itu maka amanah itu baru kita bisa dapatkan lamun kita sudah menampilkan kemampuan, kapabilitas orang. Cing kira-kira lamun ente jadi pengusaha misalkan rek nitipkeun invest ka saha kira-kira lamun pilihan ka ana si Bang Firman atau ka si Iksan. Anu notabene saya mah sebagai guru, si Bang Firman sebagai pekerja misalkan. Atau si Ihsan sebagai pengusaha. Kira-kira dia bakal nitipkeun duit yang invest dari kasaha kira-kira. Kan beureun anu sa pakaharti anu jelas kumaha anu apal terjun langsung ka dunia usaha. Pasti nitipkeun ka si Ihsan. Moal lu nitipkeun ka ana. Sad ana invest ka ente 1 miliar gitu. Sok kira-kira dia pakai naon ku Ustad kira-kira. Bang, tah invest kayak ente 1 miliar, bingung ngahulang Pak. Tapi lihat, santah 1 miliar. Geus kabahas karena memang si notabene-na pengusaha. Jadi amanat itu sebetulnya nanti dilihat dari kapabilitas kita masing-masing. Karena nama-nama manusia itu kan memiliki kelebihan di satu sisi, dia pasti punya kekurangan di satu sisi gitu. Itu fitrah jelema. Tapi nu pasti nama nu jadi inti namanya nu jadi mahal di mata jelema, boh di mata Allah, sifat jujur. Tetep anggar nya nu ngaleungitkeun kabeh kapabilitas eta. Meskipun si Ihsan misalkan pengusaha pernah we katingali ku ente ngawadul. Leungit teh kepercayaan. Leungit amun negara ka usah orang percaya usah moal naon gitu. Karena yakin boleh pakai masalah saya emang geus yakin, geus percaya Ustaz macam pernah ngawadul. Kan gitu jadinya akhirnya kejujuranlah nu mahal pada dewasa ini. Kejujuranlah yang jadi mahal pada nanti di masa-masa era ini. Gitu. Nah, pertanyaannya amanat nu dimaksud nu ditolak ku tadi kan langit ditolak ku
bumi teh naon cik awasku Ustad Agus. Nu dimaksud amanat jadinya dina tafsir Al-Munir, apa yang dimaksud amanat itu? Duh teh sangandolna can nahanya. Amanat dalam istiarah tamsiliyah. Coba di screenshot sampun can. Kirim ke anak kanu ka grup. Aya kurang bahas lah secara ieu lah secara balagoh aya nyadinya judulna teh naon teh? Amanah penaklifan pembebanan hukum. Amanah yang di sini adalah pembebanan hukum. Amun dina kita sudah belajar usul fikih mah aya hukum taklifi disebut nanti. Urang beunang hukum wajib, urang beunang hukum sunnah, urang beunang hukum haram, urang beunang hukum makruh, jeung urang beunang hukum mubah. Nah, nalika ditawaran ka langit nolak, di situ sanggup ngalaksanakeun kewajiban ninggalkeun kanu haram. Maka kan lepas akhirnya langit wajib sholat jeung langit. Tuh. Nah, orang mah karena tadi manusia menerima, nah tadi teh beban taklif itu adalah amanat Allah. Dan tadi kayak ayat katanya liyu'adziballahu 'alal munafiqina wal munafiqat. Kapangi aya nu ibadah lain karena Allah, ibadahna karena hayang katempo alus. Bahkan di ayat lain ciri-ciri orang munafik teh mereka melakukan sholat tapi secara malas-malesan. Pun sholatna ge motifna teh bukan karena Allah tapi karena hayang dipuji, hayang kasebut Islam. Komo Islam kerjaya saat itu meh kabagian gonimahna, meh kabagian layak faktor duniawina. Bahkan la yazkurunallaha keur salatna ge teu inget Allah da manehna mah. Boro-boro inget ka Allah eta nu ciri orang munafik. Mantak pantes cek Allah orang munafik berhak atas azab Allah. Nah, dan geus beunang taklif selama dia statusnya sebagai manusia. Kitu meureun itu maksudnya. Jadi amanat di dieu teh lamun judulan de tafsir Al-Munir mah judulna teh beban taklif. Jadi beban taklif tadi teh anu beunang ku hukum syara nyaeta wajib naon haram, sunnah, mubah dan makruh. Gitu. Kan secara teori mah naon aya wajib teh lamun dilakonan meunang pahala, lamun ditinggalkeun meunang dosa. Tah manusia teh siap Gusti. Dikitukeun aturanna mangga siap Gusti. Kitu meureun dieu teh nya. Urang cek di al-mufradatna. Al-amanata dina mufradat lugawiyahna pentaklifan syara seperti salat dan lain sebagainya jika dikerjakan bisa mendatangkan pahala dan jika ditinggalkan bisa mendapatkan hukuman. Ieu teh tadi teh definisi tina wajib. Lanjutkeun. Berarti pentaklifan syara seperti itu disebut amanah karena wajib ditunaikan dan dilaksanakan. Jadi kewajiban ini teh disebut amanah karena amanah mah mesti dilaksanakan. Diamanahi ente jadi gubernur, kudu jadi gubernur. Tong jadi rakyat. Diamanahi orang sebagai guru nya kudu ngajar. Diamanahi sebagai murid nya kudu diajar gitu. Jadi bab-bab seperti itu. Ala samawati wal ardi wal jibali fa abyana yahmilunha wa asfaqna minha, maknanya bahwa karena begitu krusial seriusnya signifikansi amanah itu hingga seandainya ditawarkan, bahasanya seandainya ditawarkan kepada benda-benda yang berukuran raksasa tersebut dan benda-benda itu memiliki pemahaman dan akal pikiran sebagai manusia, niscaya benda raksasa itu menolak untuk memikul amanah tersebut, merasa takut dan gentar terhadap amanah tersebut. Khawatir teu bisa ngalaksanakeun, karena di mana teu bisa ngalaksanakeun akibatna konsekuensina meunang hukuman dosa ti Allah Subhanahu wa taala gitu. Wa hammalah al insan, dan Nabi Adam yang dimaksud al insan ini sebagai nenek moyang manusia.
Meskipun secara fisik mah ada jauh-jauh teuing urang dibandingkeun jeung gunung. Jauh-jauh teuing urang dibandingkeun jeung bumi. Jauh-jauh teuing urang komo deui dibandingkeun jeung langit sakitu raksasana. Karena itu jika manusia menunaikan hak-hak amanah itu, dia akan menggapai kebaikan dunia pun kebaikan di akhirat. Jadi ieu mah caritana saperos kitu ieu mah nya. Wa innahu kana zaluman jahulan. Iku mah maksudna sesungguhnya manusia itu keadaannya zalim lagi bodoh cenah bahasa nantinya. Sesungguhnya manusia ketika dia memberikan komitmen terhadap hak-hak amanah itu, ia sangat zalim kepada dirinya sendiri dengan apa yang dipikulnya. Lagi sangat bodoh tentangnya. Ini adalah deskripsi manusia berdasarkan pertimbangan kebanyakan manusia adalah seperti itu. Dan ayat ini mengukuhkan janji yang disebutkan dalam ayat sebelumnya yang mengagungkan masalah ketaatan. Ya, barang siapa yang menaati Allah dan Rasulnya, maka sesungguhnya dia mendapatkan kemenangan yang besar. Jadi, nu disebut manusia bodoh jeung zalim di dia teh sebetulnya bukan untuk seluruh manusia, tapi memang kebanyakan manusia teh rata-rata bakal aya nu zalim. Boro-boro manusia secara umum lah. Bahkan lamun ningali manusia yang diberikan Al-Qur'an geuning aya tingkatan geuning aya zalimun li nafsihi cenah. Aya nu muqtasid, aya nu bener-bener fastabiqul khairat kitu nya. Aya anu zalim yang ka dirina, aya anu muqtasid, aya nu dibere Al-Qur'an ge aya tilu keneh macem ieu teh gitu. Aya nu zalim li nafsihi, tapi aya ulama anu ngabahas hadis nu sanes bahwa meskipun tilu jenis ieu itu masih selamat di akhirat. Karena kan anu aya Al-Qur'an dina hatena itu bakal selamat meskipun kehirup teh aya nu zalim li nafsihi, aya nu nganggurkeun Al-Qur'an meskipun maca Al-Qur'an. Aya nu muqtasid nu tengah-tengah kadang inget, kadang poho. Aya nu terus we fastabiqul khairat. Ketiga-tiga hal ini itu sebetulnya akan selamat di akhirat. Meskipun yang kita harus sadar pahala yang diberikan Allah mungkin beda. Tingkatan surga di akhirat nanti mungkin pasti berbeda antara yang zalim li nafsihi, muqtasid dan anu fastabiqul khairat. Itulah yang menjadi ieu. Liyu'adziba ini kan laknat teh untuk jadi ketika siap geus meunang taklif maka siap dengan konsekuensi. Nah lamun ngalakukeun saya menangkeun pahala, lamun ditinggalkeun menang dosa. Nu hianat kana amanat taklif ieu maka siap-siap gitu bahasana teh. Lanjutkeun dalam Al-Qurtubi menyetujui Az-Zamakhsyari mengatakan hukum lam tersebut adalah lam ta'lil. Lam ta'lil teh biasanya digunakan jang akibat. Akibat dari memikul amanah itu adalah azab. Sebagai takdib, pendisiplinan. Pada perkataan dorob tahu li takdib. Aku memukulnya li takdib untuk mendidik. Jadi artinya tetap lain nenggel jang saukur hayang nenggel saukur tidak ada nilai-nilai pendidikan, tetap ngegeuingkeun pada akhirna mah gitu. Ieu maksudna teh. Liyu'adzibal munafiqina digeuingkeun ieu ning sadar. Liyu'adzibal musyrikina digeuingkeun ya ulah ngaduakeun teh, ulah ngatilukeun mah. Komo teu percaya ka Allah mah digeuingkeun eta teh kitu. Pantak wae bahasana wa yatuballahu, tapi Allah bakal narima taubatna alal mukminina. Nu sadar pas digeuingkeunna. Ngan masalahna loba jelema nu teu karasa digeuingkeun eta. Itu merenya jadi ayat tadi teh kitu tak konteksna teh tong difahami sebagai langsung diazab deui ya henteu kitu. Engko Allah teh Ghafurur Rahim tapi nah diazab gitu. Dan ini menurut Imam Al-Qurtubi sepakat dengan Imam Az-Zamakhsyari memahaminya seperti itu. Jadi intinya tadi teh karena kebanyakan manusia itu zalim dan sangat bodoh, tapi engke teh wa kana Allahu Ghafurur Rahim. Keteladanan manusia itu akan diampuni ke Allah.
serta memberikan pahala dan penghargaan mereka atas amal-amal dan ketaatan mereka. Allah ge moal ngantep geus digayeungkeun robah mah da moal mungkin dienteukeun gitu. Geus siga geuning guru pan kitu bareng nya neunggah ka urang di lain jang supaya nyeri-nyeri teuing lain pan. Ngadidik pada akhir mah. Kan banyak bahasa. Alhamdulillah bahala ku guru dikieukeun bahala mah. Ayeuna mah bahala kan nafsuna aya kene ya usah meneket kieu-kieu teuing gitu nya. Tapi kan karasana teh engke geus kaluar di sekolah. Duh, urang teh jadi kieu teh gara-gara diteungel ku ustad ieu. Diciwit ku ustad anu meureun. Kan aya bahasa gitu nya. Lain loba lain gara-gara diajarkeun ku ustad lain nya rata-rata nya. Zaman-zaman urang mah nya. Duh, bahala udah asa teh urang teh diciwit di bahala aya kieu teh. Beda jeung zaman ayeuna mah nya. Beda sih kana teh. Baheula masa geus balik nu ngobrol teh. Duh, baheula inget urang ditenggel ku ustad ieu. Ayeuna mah karasa eta teh jak ngadidik urang supaya jadi kieu. Tah eta teh sok jadikeun sapertos kitu ngarah. Tetep sayang urang ka Allah, cinta kita kepada Allah, jeung husnuzon urang ka Allah tetep terjaga. Seberat atau sepahit apapun ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dijaga ku bahasa kitu gitu. Jeung urang kudu yakin nu tadi narik meskipun tadi teh ieu mah nu narima taklifna Nabi Adam kan urang mah. Teu ditawaran. Tidak seperti itu. Wayahna orang termasuk statusnya Bani Adam kecuali rek jadi teori Darwin urang mah nenek moyangna monyet. Bebas berarti orang mah. Tapi ulah teh kudu keredotan khasiin we jika orang Bani Israel Bani Israel ya saat itu anu keukeuh mengkedengteng dititah teh nawar terus bari jeung teh dilakukeun. Ya Bani Israel cek Allah cek Nabi Musa saja Allah sudah memerintahkan mencit sapi. Kumaha jawaban Bani Israel? Kela sapi nu kumaha. Anu genut nu biasa gitu. Anu biasa. Warnana kumaha? Nu koneng apa semu koneng apa nu bodas? Sapi teh. Banu la faridu wa bahasana gitu. Safra safra warnana nu koneng cenah. Anu geus pernah kawin atau nu keneh naon istilahna mun kan parawan bahasa Sunda nya bahasa satu mana atuh nu masih keneh gres atau geus dikawinkeun ye cenah pertanyaan teh la faridun wala bikrun awanun baina zalik bainu antara kedua itu cenah tanya deui nu katilu teh nu geus dipake ngabajak atau acan ieu teh cenah aduh loba nanya pada akhirna mah teu dilakonna hampir tidak dilakukan ya. Itu dilakukan ternyata. Ai bahasa nanti di dalam ini non istilahnya teh zalu Al-Baqarah teh nya aduh lupa deui. Astagfirullahaladzim. In huwa baqaratul la faru wala bi awamilna fa'alu ma tu'marun. Innal baqarata tashabaha alaina wa inna insyaallah lamu bahasa teh insyaallah muhtadun. Tapi memang ada sebagian yang tidak melakukan. Itu dilakukan matak disebut kuno kerutan khasiin teh. Toh yang kena beda kayak kisah deui anu dimatikan dan anu ngahirupkeun teh beda deui eta mah. Eta mah benten deui kasusna setelah itu mah nya ketika aya kasus anu meninggal sahaya anu ngabunuh gitu. Saha anu ngabunuh ieu teh benten caritana. Eta mah sanes perintah jang menyembeli. Tapi ketika eta kasus ieu saha nu ngabunuh cenah kitu lapor ka Nabi Musa teh kumaha ieu menentukeun saha nu pelaku pembunuhan ieu jadi diberikanlah satu mukjizat teh nya sok kenapa nanti sembelih sapi bawa ekorna ceplukeun kana maot hirup deui nu hirup teh nunjuk tah sia pelakuna paeh we deui gitu hanya kitu hungkul kapange pas hudang teh maot deui sih kana teh gitu ieu nu ngalakuan si abang si Bang Firman ngabunuh nya beres sih masyarakat teh gitu karena itu jadi memang mereka tidak melakukan perintah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi
sok biasa nu loba nawar teh sok tara meuli pada akhirna teh sok geura. Ya. Yuk wow. Geus aya teh ieu bos. Geus kabaca. Tipikal siga gitu geus. Loba komen wah, nu loba komen mah meuli pokona. Rata-ratanya beda nu tara komennya. Kali share gitu. Ya mun tuh. Ayo teh ti mana? Sok biasa teh. Mun meuli hiji mah nyebian heula gitu akhirnya teh. Da geuning kitu kebiasaan nu biasa ku urang di lakonan. Meskipun ya tidak menjadi satu cirinya nu loba nawar, nu loba nanyakeun belum tentu teu meuli. Nah, dan kumaha kasabaran pedagangnya biasanya tau dia teh. Di layanan mah komen we, loba komen. Tapi meser tidak tercentang keranjang kuning teh mun aya namanya. Itulah yang menjadi satu hal amanat di sini tentu tadi teh orang mau bisa tangtusna ketika kita diberikan taklif rukun Islam misalkannya ya berarti secara otomatis kita dituntut kewajiban untuk mempelajari tata cara melaksanakan rukun Islam nu benar. Tay. Moal bisa ngelakukan rukun Islam secara khususnya lamun teu boga ilmuna. Mantak bahasa Imam Al-Ghazali mah disebutna teh belajar mah hukumna teh wajib kifayah. Maaf. Untuk yang agama mah wajib ain. Tapi untuk yang lain wajib kifayah. Nah, da kumaha orang bisa ngelakukan taklif salat orang lamun teu diajar kumaha salat anu bener. Cing pernah kadangu teu? Naon hukum lu bisa ngabatalkeun salat? Hitut. Naon deui man? Makan teh sakumaha sahwab sapiring saremeh. Batal oge. Aya nu nyelap dihuntu di kusek aya nu nyelap. Ome taleg gue. Batal teu? Batal. Padahal sakumaha? Saremeh. Ulama sepakat pada saat salat mah saremeh oge disebut tuang. Saremeh disebutna tuang saremeh oge. Kacang saya teh gini-gini aduh sok ngaet. Nya urang teh cek gerak taleg gue. Batal salat. Tinggi minuman teh. Sama. Kan suka sahur dulu kan. Mangker puasa geunaon. Anak bayi adalah ludahnya. Yang gitu kumaha? Untuk ludah, dahak, jadi termasuk yang sesuatu yang tidak. Dahak termasuk yang tidak batal. Kalau muntah kan keluar heulanya, itu pun termasuk batal. Tapi lamun dahak, ludah itu bukan sepakat ulama tidak membatalkan sholat. Kayak dahaknya, hak, dalam. Kita ke kamu gitu. Eta mah dimakfuan mungkin. Lamun cai bekas wudu kumur-kumur kan sok aya nu ieu itu sepakat ulama bahwa cai yang masih menempel di sela-sela gusi gigi itu tidak membatalkan sholat. Karena bukan minum secara langsung. Ya, bukan secara pemahaman dia minum gitu. Lah kan lain eta mah nganah nelan ludah we eta mah jeung caina ka ieu. Termasuk yang dimaafkan tidak membatalkan sholat. Tapi anehna unikna ketika lamun aya tamu kan urang tuh kudu nyagikeun tuangan. Cing nyagikeun tuangan saremeh meunang teh. Kan dahar eta oge. Wah henteu sepakat ulama teu bisa keur tamu mah teu meunang saremeh. Disebut dahar teh lamun sapor si. Tah eta bedana aya perbedaan harus kita pahami perbedaan itu. Jadi ulah da cek ustad ge cenah saremeh ke dahar cenah gitu. Jadi lamun aya tamu ka imah teh berewe hiji. Kan asa piraku gitu. Pada akhirnya sepakat ulama memuliakan tamu itu bukan hanya memberikan satu remeh tapi memberikan satu porsi. Tapi keur salat mah saremeh ge jadi batal. Gitu aneh nantinya. Ya unik lah. Ya memang ieu mah ada pemikirannya orang ge lieur nya kumaha nya ngabedakeun makan jeung makan. Tah itu yang harus pahami teh. Komo bab-bab satu nu kewajiban dina salat, nu paling penting nu ngabatalkeun salat. Karena ini nu paling rata-rata orang enggak paham. Memang salat barisa loh. Tapi bab-bab anu ngabatalkeun nya anu makruh dina salat, itu kan jarang apal. Dom geuning pasti bejakeun
saremeh aya dina huntu diteleg ge ngebatang satara apa di masyarakat umum geuning batal saja tuh geuning bab ieu teh teu apa karena apikeun teh bab naon nu kudu dilakukeun tapi kadang teu apik kanu bab anu kudu ditinggalkeun aya kudu bener-bener teh gitu siga zakat ini perdebatan banyak zakat fitrah lamun dibikeun saenggeus salat kan jelas hadisnya apabila zakat diberikan setelah selesai salat maka dia dianggap sedekah. Pertanyaanna lamun aya hadis eta tanggapanna kumaha lamun racan zakat? Ngalawakeun moal? Kalau jadi sedekah kan salah ieu teh. Harapan aja naon oh ieu beda 12 jam transfer kan ya urang can zakat gitu nah bisa eta nu cerdas nu apa naon rata-rata ngaluarkeun zakat moal karena naon bahasan naon zakat kalakah jadi sedekah padahal teu kitu konsepna setiap kewajiban itu tidak akan gugur kecuali dilaksanakan jadi lamun dia jangan naon jadi sedekah justru Anda berdosa karena sudah meninggalkan kewajiban lakukan meskipun dia menjadi sedekah da eta betul naon telat kayak gitu daripada teu ngalakukeun kewajiban banyak nu terjebak bahasa ieu aduh Ustaz ana pernah poho ngalewat subuhnya akhirnya ada jang naon tah zakat ge gara-gara teh kalah jadi sedekah padahal lain itu da kudu apa kewajiban moal gugur iwal dilaksanakeun keun bae da sedekah da eta mah konsekuensi betelat gitu loh. Berarti sholat anu baheula anu ditinggalkeun pernah gitu. Bagus berlaksana. Berarti aya naon namanya qada. Ya. Ada hadis atau Rasulullah pernah kesiangan subuh. Suatu ketika Rasulullah ada yang hadis riwayat setelah pulang perang, ada yang sebagainya. Suatu ketika Rasulullah jam sabaraha? Anggap ayeuna jam 3 subuh lah gitu nya. Adan subuh jam 4:30 lah. Rasulullah teh ngantuk luar biasa. Bilal datang ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, aku melihatmu sangat ketekantukan. Dia ngantuk menyerangmu ya Rasulullah. Sebaiknya Anda istirahat." Apa jawab Rasulullah? Kata Rasulullah, "Wahai Bilal, kagok sebentar lagi waktu subuh akan datang." Cek Bilal teh, "Aya ana, tenang ya Rasulullah. Tibra we. Bisa pamong ko ana, digugahkeun ko ana." Rasulullah tidur. 10 menit kemudian Bilal sarua sare. Da tuduh sarua ada balik di perang teh da waduh. Udah jaga tuh urang geus gawe nya aduh salamot diberi kajian tuh sareang. Bener teh duana sare jeung jamaah teh barunya. Nah, pas jam 8 enjing-enjing ketika matahari sudah terbit rada atas. Kan berarti udah habis waktu subuh. Karena kan muncul setik itu kan waktu tandanya habis subuh. Udang Rasulullah teh. Dulu ditanyakan saya tadi. Mana Bilal? Mana Bilal? Lagi teh kena goler di dia. Atuh dia hudageun. Bilal, udang Rasulullah. Udang Bilal. Ada apa Rasulullah? Teh sinare ka hudageun kalau kitu sare. Cek Bilal teh. Ya Rasulullah, apa yang menimpamu menimpaku juga. Maafkan saya sebagai manusia, bahasa gitulah. Jadi bisa ngelawan Bilal teh. Lain ngelawan ya, bahasa dia ngeles teh. Ya Rasulullah, geuning sarua. Urang ge ngantuk. Nyenggeus Bilal, adan. Nah, satu ulama dina hadis ieu nyunahkeun lamun urang kabeurakan kudu adan. Cik urang sok kitu teh. Heeh. Sok geura hadis searching nya. Awalnya searching we. Ya, eta. Betul masyhur eta hadisna. Saya nemu di kitab Al-Muhalla di situ. Judulnya disunahkan azan namun tadi teh. Sebenarnya rata-rata piraku jam 8 hudang kudu adan naon. Di imah jo adan naon jam 8 disuk-isuk. Adan duha sugan. Tapi nya itu disunahkan menurut versi siapa Ibnu Hazm al-Mahalli namanya. Ibnu Hazm menyunahkan dina hadis ieu gara-gara hadis ieu itu. Dan pada akhirnya dia ini sebagai dalil bahwa sholat yang tertinggal kita usahakan dilaksanakan meskipun waktunya sudah meskipun ya nanti ada beberapa pendapat yang entah ada yang menolak adanya qada sholatnya sehingga di orang nggak ya qada sholat tidak ada qada sholat ya kita ya termasuk tidak ada yang qada sholat tapi ya memang saya sedikit lebih menyetujui ya lebih baik qada
Karena konsepnya kewajiban itu tidak akan gugur kecuali meskipun ada hadis rufi al-qalamu an salasin, diangkatnya pena gara-gara 3 hal golongan ini, yang tidur sampai dia bangun, yang anak kecil sampai dia balik, kemudian yang gila sampai dia kembali waras. Tapinya ketika saya baca syarahnya lufi al-qalam itu lebih kepada diangkat dosa. Nah, jadi ninggalkeun itu dianggap dosa, tapi kewajibannya tetap aya tuh, taklifnya tetap aya, gitulah maksudnya. Jadi pada akhirnya orang teu dosa lamun katiduran terlambat sholat, tapi tetap kewajiban mah tetap aya, makanya sebaiknya dilaksanakan. Lamun pernah ingat orang, pernah baheula teh sholat Aisyah, baheula teh 10 tahun yang lalu ingat kan sebaiknya. Nya sebaiknya ayeuna ingetna salatkeun. Bahkan aya dalilna, maka barang siapa yang lupa waktu sholat, maka fasholli idza dzakaraha. Maka sholatlah ketika orang ingat. Memang perdebatannya muncul ketika kumaha lamun anu pingsan sabulan, anu koma 2 tahun. Nah itu jadi perdebatan nama memang. Da loba teuing eta lamun dikalikeun nya, bayangkeun 17 rakaat dikali 2 tahun, dikali 730 poe kan lucu. 17 kali 700 sabaraha rakaat eta kudu salat. Sapoe kan moal cukup waktuna gimana? Ya maka tadi teh beberapa ulama muncul beberapa fatwa supaya Islam tidak menyulitkan, tidak menyusahkan. Ya tadi teh ada yang bilang coba dong per waktunya 2 kali selama 2 tahun seperti itu. Jadi salat subuhna 2 kali, salat duhurna 2 kali, salat asarna 2 kali, otomatis kan sunat rawatibna kita rada ditinggalkeun beureun pas eta mah meureunnya karena terlalu banyak. Tapi anu semangatna jeung rawatibna dijaga keneh gitu. Tapi tetap selama 2 tahun sehingga kita terus supaya memenuhi kuota kita melaksanakan kewajiban. Tapi ada yang bilang kudulah nu kitu mah 2 tahun mah kan we banyakin kebaikan untuk menutupi itu. Meskipun lain dosanya. Meskipun kita sepakat itu bukan dosa meninggalkan kewajibannya, memang bukan karena keinginannya pribadi, karena memang koma selama 2 tahun. Ayeuna sa waktu nu 2 waktu, nu 3 waktu mah mending kajen sanggup keneh mah mending kerjakeun. Itu yang saya pelajari dan saya nasihati dari guru-guru Anda di sana. Meskipun ya kembali kepada pilihan pribadi masing-masing, tapi lebih selamat nu kabarengan subuh kira-kira rata-rata salat subuh teh kira-kira anggar da subuh ongkosna eueuh qada salat. Tapi anggar nu kabarengan teh salat subuh teh. Salat subuh. Lamun nah eta mah aya contohna gitu. Tapi kan itu kan bisa jadi dalil yang lainna teh kira-kira. Bisa. Meskipun bentuknya kasusna subuh, itu pun sekali seumur hidup udah mau mungkin Rasulullah dedeyeun. Tapi kan jadi sunnah sampai hari kiamat. Meskipun Rasulullah sekali telat waktu subuh. Bahkan ayat tegas, fal yusolli idza dzakaraha, maka salatlah ketika engkau ingat, namun alasanna poho. Dan termasuk tidur itu lupa gitu. Pingsan itu lupa dan sebagainya. Karena masih terkategori lupa, semuanya mesti dilaksanakan. Jadi ya jadi penting nama. Amanat ini bisa kita laksanakan lamun urang dibekali ku ilmu anu menunjang kita bisa melaksanakan amanah gitu meureun. Jadi pamimpin ya urang oge kudu belajar kumaha cara jadi pamimpin, kumaha ketika menentukan sebuah kebijakan ketika kita menjadi seorang pemimpin. Si Bang Firman meskipun bukan DKM tapi keputusan DKM aya di Bang Firman, berarti kan berarti kudu pelajari ya. Beberapa DKM teh naon unggul gawena. Pada akhirnya udah angkat tebeleukeun ka una deui ka ana deui gitu. Anggar. Pada dasarnya kudu diajar. Sakitu we. Jadi lamun ente kesekitaran hayang diamanahi sebagai guru, berarti orang kudu diajar. Saacan batur diajar. Gitu we. Jadi untuk hari ini amanat yang di sini adalah beban taklif. Artinya anak ketika disebut sebuah amanat kemarin, berarti orang oge sebagai orang tua tong wakan nyerah ya Allah, aduh teu nyerah mosok dimanakeun ka Gusti kan teu bisa. Ngan budak kudu diparabar sebagainya.
Tuh bisa gitu bahasana. Mun mau saha nu mau ngurus sih. Cari nu kitu amun teu sebagai orang tua urang ge kedep kudu diajar cara eta ngadidik budak. Kitu meureun. Da ayeuna mungkin loba banyak di artikel-artikel, banyak di jurnal-jurnal ilmiah, banyak di YouTube tentang cara mendidik anak. Nah itu kan jadi kewajiban ngarah orang. Kek pas di perjalanan cing amanah ente dibere budak. Dititah naon hukul budak ku ente. Ngahuleung henteu ya Allah. Antep we titipkeun ka guru sanawiyah, ka guru madrasah. Ngaji oge dititipkeun ka guru diniyah, misalkan ka guru nu di bener tuh sih gitu. Sudah bener. Bener kan ya? Orang geus dititipkeun kana bener gitu nya. Jadi nalika budak teu apal maca Quran, teu apal naon sampai ka gedena. Sampai orang kamautan tapi budak can bisa kena maca Quran kan udah ditanya saha kolotna budakna kolotna ente dan amanah budak dikumahakeun ieu mata kan bahasana teh kullu mauludin yuladu ala fitrah fa abawahu yuhawidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi tetep anu berpegang kanu ieu budak rek ka mana nu nangtukeun mah lingkungan nu paling deket lingkungan keluarga kumaha bapa jeung indungna pada akhirna nuncuk bapa-bapana Yahudi ya wayahna hayu urang ngiring ka naon namanya teh tagagoge tagagoge amun Nasrani ka gereja lamun Majusi ka haikal namanya itulah yang menjadi ieu bakal jadi pertanggungjawaban maka aya urang sabaroga budak macik urang bukaan teh cara ngadidik budak naon wae anu kudu diajarkeun ka budak. Nanti di share insyaallah ada makalah tentang apa yang perlu dididik urang sebagai pendidik orang tua ka budak. Saya lupa nge-share tapi aya bahasan nanti kieu di Daruqutni. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adibu auladakum ala salati hisal. 3 macam yang harus Anda didik kepada anak-anak Anda. Pertama, hubbi nabiyikum, mencintai nabi. Wajib. Yang kedua, hubbi ali baitihi, mencintai alu baitnya. Wa tilawatil Qur'an, jeung baca Al-Qur'an. Tilu ieu dina Daruqutni mah walau alam secara hadisnya saya belum ngecek dia hadisnya sahih atau hasan atau apa tapi secara makna mungkin kita paham bahwa oh iya 3 hal ini suatu hal yang sangat berharga kemudian cinta ka Rasulullah bahasanya kana ma'i fil jannah man ka bahasa Rasulullah man ahabbani bahasanya man ahabba sunnati faqad ahabbani barang siapa yang mencintai sunnahku maka dia sudah mencintaiku wa man ahabbani kana ma'i fil jannah siapa yang mencintaiku dengan cara tadi maka dia akan bersamaku di surga itu sudah menjadi jaminan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi tilu hal mencintai nabi mencintai alu baitnya dan membaca Al-Qur'an memang sedikit rada sini sih orang gitu alu bait kumaha kumahanya eta itu mah kembali kepada pemahaman masing-masing pasti tangtuna orang-orang anu saleh sakitu berarti anu bisa saya utarakan saya tutup dengan salah satu wasiat Ali bin Abi Thalib ahyi qalbaka bil mau'izah hidupkanlah hatimu dengan nasihat-nasihat wa amithu bizahadah dan matikanlah nafsumu dengan sifat zuhud meninggalkan kehedonan wa qawwihi bil yakin kuatkanlah dengan keyakinan bahwa setiap kita melakukan kewajiban Allah akan memberikan balasan wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa nawirhu bil hikmah dan cahayailah hatimu dengan kebijaksanaan hikmah dari para ulama wa lillahi bizikril maut dan tundukkanlah nafsumu dengan kemauanmu dengan sering-sering mengingat kematian wa qarrirhu bil fana dan tetapkanlah dia sesuatu dengan yang fana wa basirhu faja'i'ud dunya
dan terangilah dia dengan segala malapetaka yang terjadi di dunia. Pelajari apa yang ada di dunia, itu yang akan membuat kita sadar bahwa kita la haula wala quwata illa billah, bahwa lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, bahwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aqulu qouli hadza wa astaghfiruha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakit Pak. Ya. Enak. Cintai Nabi. Nah, ya sih. Enak kita. Ngawe atas.